Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun nami abdi Lutfi Pandu ti kelas IPA hiji. Punten bade ngawanggel waktosna. Oh, mohon mangga. Abdi bade wawancara pakawis pangaruh pandemi COVID-19 kanu kagiatan belajar siswa sakola anu ngangge metode daring. Numutkeun ibu kumaha pakawis pandemi COVID ieu. Numut ibu mah perkawis pandemi ieu teh lumayan nyandak waktos anu lami nya. Dugi ka ayeuna teh tos dugi kana satauna pandemi ieu teh. Panginten karena proses belajar siswa teh pangaruhnya leres teu? Leres. Leres. Saya mah kedah numutkeun kanu pemerintah, aturan-aturan ti pemerintah gitu. Anu kaduana kumaha ngawanguna kanu sistem pembelajaran di daring ieu. Ari numut ibu mah perkawis pandemi ieu teh karena diajar siswa panginten seueur kaganggu kedah online teras pangintennya Ya, anu kahiji panginten kedah gaduh pulsa atanapi kuota, anu kaduana kedah aya waktos anu kanggo online teh nya. ya. Panginten anu katilu siswa teh kedah sumanget diajarna upami online, tapi panginten ieu teh seueur pisan gangguanana nya. Ya, Leres teu? leres. Misalna teh kana naon tah? Ngantuk ya gitu ya. Ngantuk. Tunduh pangintennya mohon tah nuju diajar online janten tunduh. Teras kaganggu oge sareng anu sanes pangintennya. Ya. Seueur amengna kitu nya. Panginten komo nu katilu mah rada aya males panginten. Mohon. Panginten rada benten nya sakola di kelas sareng online di bumi mah. Ari di kelas mah panginten tiasa lebih langkung serius Ya. diajarna. Ari di bumi online mah kumaha hidup we pangintennya upami nuju junun dikupingkeun, upami henteu panginten bari nundutan nya panginten kitu nya. Saya mah mudah-mudahan mah tiasa saenggalna sekolah deui gitu nya. Saenggalna pandemi ieu teh beres gitu. Anu katilu saran naon anu tiasa dianggu dinu masa pandemi ieu. Panginten ari saran mah nu kahiji mudah-mudahan pemerintah teh tiasa ngaenggalkeun saenggal-enggalna vaksin massal teh nya. Da ayeuna mah tenaga kesehatan, pelayan publik atos divaksin. Panginten guru ayeuna tos tahap katilu. Nah mudah-mudahan kapayuna teh siswa ieu nya. Siswa-siswa teh sadayana divaksin janten tos tiasa sakola deui. Tah kitu panginten, tapi tetep upami sakola ge panginten pihak sakola teh kedah kedah mempersiapkan kedah nyayogian tempat kanggo diajar di kelas. Panginten da kedah tetep masih keneh megang anu 3M teh. Naon 3M teh? Apa coba? Memakai masker. Anggo maskerna. Anu kadua Mencuci cuci tangan. Wawasuh panangan setiap atos aktivitas. Anu katiluna menjaga jarak. Nah panginten ieu tah anu menjaga jarak ieu. Panginten ieu teh
janten kewajiban sekolah kanggo menyiapkan tempat supados kapayuna sekolah teh diajar di kelas deui luring deui teh siswa teh tetap tiasa ngajaga jarak sareng rerencanganana itu kitu pangintennya panginten kitu tah ya hatur nuhun kana waktosna mangga abdi bade pamit Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi